Selamat datang di YouTube channel Umedi Channel. Semoga suka. Sali Bramantio, Agus Setiawan, Diskuy, Ahmad Nurhadi, Umedi Pratama. Jangan lupa di like, comment, subscribe, and share ke sosial media kalian. Mana ya baturan aing si Agus telok kade-kade yo. Ditelepon si Agus sedang maraban bebek bes, sedang maraban bebek deui meniku hese. Jangan amat kena berudak, berudak kenaunnya ku hari. Woi Sali, naon yang sebalik? Atuh ngaranna ge demanya yang balik. Alah bohong, nyaho dia di lockdown. Ho aing geriet kana hulu gawe model kieu. Emang di lockdownna sampiraha? Tanya, aing geus sakodeung-sakodeung di lockdown, sakodeung-sakodeung di lockdown. Sampai nek botak kieu hulu aing. Sabar etah, ulah marah be, bisa kabur kolot naon dia. Coba dulu nanyaan be, jangan aing diuk. Tawaran diuk naon, aing karek balik pan. Udah diuk, jak aing teu dilarang. Hai, langsung nangka, karak balik itu dia di kota. Karak balik di kota. Saha, saha balik di kota. Atu-atu si Bang Kumis, anu karak balik di kota. Saha ge. Naon Agus, aing nyaho kana aing. Cek saha ge belatung nangka. Ho, aing ge nyaho. Ih, aing pohoan cenah ge, anu di luar kota mah kudu make masker cenah. Emang aing coronaan? Ayaan meureun pasti nama. Hayang eta. Aing dak balik heula nya. Naon dia balik? Nek nyokot masker lah di jeung sebelatung nangka ta. Oh. Bisa aya coronaan doang atuh Sali. Aju bae nepa ka urang. Oh, geus geura balik ka ditu geura nyokot masker. Oh, kaing balik kana nya. Nek baliknya kuari. Kat. Hey, Gus, tangguan aing. Kaing balik kana nya. Hamus geura ka ditu bisik si Menje mararah. Geuraan eta ka dia hayu bareng jeung aing. Ayo, Kak. Yuk. Hari dia tadi belatung nangka ngomong kenaon karena si itu tuh Sali biasa ngomong ke lockdown. Orang sokotkan masker jeung si Bang Kumis. Ayo. Wih, eta si Adi jeung si Agus kemana gitu? Tadi can datang bae. Engges biak diciuman, rengit dicipok segala tah. Woi, Gus. Naon, Dik? Dia geus sokotkan masker can karena si Bang Kumis. Ih, pohoan aing Gus, anti tanghulup cai heulan kumaha teh inget aing nek mawa masker jeung si Bang Kumis. Wih, eta teh tadi aing nungguan sampai 2 jam ubay ka mana kitu. Geus lain, mun Bali. Woi, Bang Kumis, nek ka mana dia? Nek balik aing mah. Kunaon dia balik? Kesel aing nungguan dari ya sampai dicium reungit aing tadi ge. Bogohun meureun eta reungit ka dia jemur sabun. Saya mau wae kabalik, geus hayu mending diuk kula burung. Ayo gede. Yuk. Hayu jaga jarak, jaga jarak. Anu kitu dia jaga jarak lebay amat hirup dia. Kan dia teu nyaho kitu ngaranna ge aya virus meureun. Hei, pandaria tadi balik heula nyokot maskernya. Mana maskerna? Cai kumaha aing, pohon aing teh mau masker. Bi, da lo ge berita nah aing ya. Jaga jarak, jaga jarak. Pan tadi cang ada lo, pan jaga jarak. Karena ya kira aya virus, si nular non kain. Dia nak kita pakai masker. Aya berita non gus. Dina iya ya, amun aya nutup pakai masker bisa dicolok irung nak. Nu bener dia. Oh, aya nggak bener. Hongus aya nak balik kalanya. Kunaon dia nak balik. Pan tadi cok si Agus colok irung, aing sian bisa dicolok irung aing. Kalau segera kali itu dia bisa dicolok irung doang dia. Puguh mah bohong. Pongo dia nipuan si Bang Kumis. Woi, pongo dia nipu aing. Kamu roi, kamu roi. Jangan lupa subscribe. Like, komen. Dan okay. Subscribe. Yeah. Bye.